Jang, tingali. Alus teh baju ieu? Alus, Put. Ai baju ieu? Alus sih, alus pisan. Kela, upet yang aneh lainnya nu lain. Nah, jeung nanya ka Ujang sagala, Put, rek meuli baju teh. Pan Ujang teh kabogo Puput, jadi Puput teh kudu nanya ka Ujang, bisi kete bajuna teresep. Eh, Put, Puput mah make baju nanan oge tetep geulis, Put, katingalina. Manya mah Ujang. Nya, leuwih geulis deui mun Puput keur teu make baju. Aduh, sih dia teh bakal goblok. Man, hei, urang boga nomor telepon awal geulis. Wah, nu bener ieu teh. Asli. Ngarana Amoy cantik kabogoh urang. Ah, teu percaya. Coba video call mun eta bener kabogoh maneh, Jang. Cok, kayaknya yang teleponna teuing da asi tara ngabogoh. Mana dia nepo? Ngali. Tah, ngali. Ngali. Uih, halo. Ya, halo. Kamu lagi di mana, Moy? Aku lagi di rumah, Ayang. Tuh, anjing. Kai manggil Ayang. Maksud Amoy, Pet. Amoy lagi di rumah Ayang, Amoy. Kamu ngapain, goblok? Jang? Esya, goblok kare kurang sare. Biasa, weh. Udah mas, setiap hari jam sakit. Jam 8. Dasar lu malas, ya goblok. Malas cuman. Emang ku naon gitu, Put? Mun Ujang hudang berang. Heh, apal teu maneh pepatah ti kolot, goblok. Eh, goblok nih amuk. Emang naon gitu, Put, cepat patah kolot? Heeh, sia teh kudu hudang isuk-isuk, goblok. Bisa geus rezeki sia teh dipatok ku hayam. Eits, moal mungkin. Sabab hayam lagi ngisi kuncit ku Ujang kamari. Nanya nongkrong sore-sore kimah? Ya pasti ngeunah tuh, Put. Kamu nongkrong jeung Puput mah. Tuh, sabar ningali matahari muni bulet pisan. Nya, Put, indah gitu nya, Put, matahari. Eta teh cincining ciptaan Tuhan, Put. Oh, bener. Coba mun ningali beungeut maneh. Sarua, Put, beungeut anjeun ciptaan Tuhan. Lain goblok sama kutukan Tuhan, anjing. Kumsi, anjing kumsia. Kunaon buluk jika anu keur bingung gitu. Justru bener orang teh keur bararingung teh euy. Bingung kunaon? Bingung ya teteh euy, orang teh hayang meuli motor. Ngan meuli motor naon nya, mending kene meuli motor anu kieu teh Honda Beat atawa mending kene meuli PCE. Ah, cek urang mah duanana oge alus. Nya eta anger teh urang teh bingung. Terus Arisia ayeuna bingung kunaon deui? Bingung teh duitna can boga euy. Anjir.